pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-41. Sadaya atuh dina ieu dongeng akhir bagian ka-40 indungna Den Cakra para mitra satekah pola bade ngabantu nu jadi anakna kitunya para wargi noning nyaeta cita-citana hayang laksana ngadahub ka Nyi Eulis teh atuh para mitra kumaha tarekahna cenah harita teh indungna Den Cakra aya niat bade nepungan ka nu bisa. Kapan nanyaan cenah para wargi? Aduh, dukun eta teh ya. Ka dukun anu ayeuh para wargi sadaya ahli dina widangna. Nyaeta para mitra dukun-dukun lepus para jisakti cenah kitu para wargi. Cik dina carios teh mah indungna Den Cakra teh bade minang saraya kapan nanyaan? Kapan nanyaanana? Mangga para mitra kumaha tresna idongeng? Atuh ieu dongeng mung saukur dongeng saweura Koswara oge da ieu mah teu aya dina buktos nah namina ge dongeng di hade-hade kesangkan sae di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga mangga dongeng urang lajengkeun carios nyambung judulna Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-41. Indungna Den Cakra ngahuleng sakeudeung sabada manehna para mitra sadaya ngabandungan usul tigan udi jeung usul ti anakna nyaeta nu Cakra. Manehna ngarasa bingung. Bingung atuh para mitra tapi teu kungsi lila anjeunna manggut kalayan mere kaputusan. Nya lah teu naon-naon hayu atuh jeung deden oge ngarah deden bisa diubaran sakalian di ditu. Bisi aya kokotor nu napal dina awak deden pangna Eulis ngewaeun ka deden teh. Jeneng ibu ngawidian geura abdi nyerengan ibu. Nya hayu. Hatur nuhun ibu nuhun. Cakra atoheuna keur ku ayana manehna diidinan marengan indungna miang kasubang. Ayeuna kene ibu bade mios nyapana dingkengke mah siang teuing mangkaring tebih apanan. Kukituna mugi apana ngawidian ka ibunya. Oh nyaji tuh. Yo kunci na yo deden. Gan uhdi mikin kunci mobil nu tita tadi dikekeuweuk. Atu Den Cakra atau henaker gancang kaburuan kebat ka garasi. Sedengken atuh inungna asup ka kamar disalin. Tekung silila geus kaluar deui sabada pamitan ka Gan Uhdi terus nuturkeun Cakra. Asup ka jero mobil nu geus aya di buruan bari geus dihirupan. Geleser mobil maju ka kalerkeun, ngarah deukeut jeung ngarah tereh cenah dina ngajugjug ka Subang, rek jalan ka Sukamantri terus ka Salam anu berasna ka Cisempak terus ka Cikaramas. Gan Uhdi ngan saukur ngajanteng salila-lila dina teras. Ningali mobil weuteuh ngabiur lumpat ka kalerkeun
bari dina hatena ngagerentes. Nya, aya kitu na eta pamajikan aing. Meni maksa hayang ini teh. Duh. Mana kitu ge meureun bakatingkunya ah ka si Deden. Duh. Sanyana terus terang. Aing kurang panuju mun kudu dudukun teh lah. Dina bogohna ge berarti lain bogoh anu kaluar tina ati sanubari. Tapi dina kayaan kapaksa. Tapi ketang daripada lah. Tina naon lah. Aingi dina nah daripada si Deden kagegeringan satului-tuluina. Susuganan we hasilna nyugemakeun. Luyu jeung nu dipiharep ku si Deden. Sup ka jero imah kaluar deui. Geus disalin para mitra tetela make pakaian nu alus. Kebat ka garasi ngaluarkeun mobil nu hiji deui duka rekamana nganu jelas mobil harita dipajukeun ka kalerkeun ngan palebah suka mantri mengkol ngatuhu ka Cipadung mengkol ngatuhu deui nyorang jalan anu ka Cimalakakeun. Para wargi kocapkeun di tempat sejen jan 8 isuk-isuk. Dina poe Kemis sarita teh eulis jeung Nyi Sari geus datang ka buruan kantor Pemda Kabupaten Sumedang. Di jalan Prabu Geusan Ulun ngagimung harita teh para mitra sadaya. Nya eta calon-calon sejena anu ngarubung-rubung papan pengumuman ngeunaan lulus henteuna nu ujian atawa testing calon guru sakola dasar nu dilaksanakeun dina poe Kemis tuka. Meni setengah surat atuh para mitra eulis jeung Nyi Sari lantaran manehna lulus. Malah langsung didinya dituliskeun, ditempatkeun di mana di manana untungna teh eulis ditempatkeun di SD Sukaraja hiji nu pernahna memang deket di kantor Pemda oge. Aya beulah kulon kahalangan ku jalan Empang. Jadi manehna ditugaskeun di SD teh nu aya di ibu kota. Sedengkeun Nyi Sari kawas meunang ngatur bae manehna dipernahkeun di SD nu aya di Lembur Babakan Pedes. Nyaeta SD Nyalinung 2, nyaeta SD nu aya di desana. Jadi henteu kudu make kendaraan, henteu kudu jauh leumpang. Dati Lembur Ciulur ka Lembur Babakan Pedes teh minangka ibu kota desa Taruna Manggala. Hari tateh manehna henteu jauh lumampah. Ukur nyorang leumpang nu anggangna kurang leuwih 700 meter. Anu sejena ge katingali baru ngaheuna keur nu lulus mah. Malah di antarana aya nu joged sagala rupa para mitra. Ngan aya limaan anu ngabulasin nu gagal. Dina harti lima urang calon-calon anu ngilu ujian. Anu teu lulus ngan dibeberah kunu sejena majarkeun teh masih keneh loba kasempetan lancaran ceuk bewara yen dina mangsa sabulan deui ti ayeuna baris diayakeun ujian calon guru SD. Nya nu teu lulus teh henteu teh sedih-sedih deui. Memang masih keneh gede harepan, masih keneh aya harepan ka hareupna sangkan bisa laluasa atawa laksana pamaksudan. Da dina buktos nama teu kieu carana para wargi nawin ge dongeng. Dina buktos nama teu kieu duka baheula mah. Sabada beres ningali pengumuman di dinya eus ngajak Sari ka kantor Dinas Pedanka Kacamatan Sumedang Selatan anu pernahna ti beulah kaler. Deukeut parapatan rumah sakit rek nanyakeun susuratan naon bae jeung sarat-sarat naon deui nu kudu diayakeun keur ngalaksanakeun tugas ngajar di SD Sukaraja. Engke eus baris nganteur Sari keur nepungan atawa ngadatangan ka kantor Dinas Pedanka Kacamatan Cimalaka nu pernahna kalereun alun-alun dijajalaneun anu ka Citimunkeun. Ka Citimun. Kitu para wargi anu mulia nyaritana eus ka Nyi Sari. Basa maranehna geus leumpang jauh ti wewangunan Pemda. Malah harita teh para mitra sadaya geus ngajanteng harita oge. Sisi alun-alun lantaran Nyi Sari tacan ngawalon eulis pok tumanya.
kumaha sar daek henteu nganteur kuring ka kantor dinas heula. Inya haya tu is, nama ke teu daek. Ngan eus mah nu alus milik bisa di kota. Beda jeung sari bati tempatkeun teu di lembur lah. Kurung batok ye. Tema sari kawas nu nyiri. Nyaritana oge ngadilak panona sagala, najan ditungtungan ku Nyi Kikik Seuri. Ah naha pan ngareuna sari moal ongkosan ukur leumpang sababara meter geus anyog moal aya kasulitan naon-naon kasebut di desa sorangan sar batu mah pada hayang ditempatkeun di desa sorangan teh ngan beda we is ari di kota mah jeung di kampung atuh sok teu boleh beda komo ieu kasebut sekolah elit apa mah di SD Sukaraja mah. Cenah muridna ge loba anak menak, loba anak dokter, anak ci ieu pokona mah jeung nuliana. Jadi yakin baris loba objekan. Sok ka mana wae ngomong teh. Kan ieu mah ieu pengabdian atuh. Sar lain niat usaha rina naon teh supaya aya make loba objekan sagala. Ieu bisi beurang teuing sar. Ke bagian eus nganteur sari ka Cimalaka. Mah ieu atuh, rekana mobil atawa leumpang wae is. Kurang diumpang weh dah deketnya mau meyakin waktu 10 menit tapi sar tapi naon nya leumpang tapi nama desa gedeng dige tau ke anyog ayo atuh tu naon ngan omatnya ulah jalir janji ke bagian sari kudu diantur beres lah beres eis ungek bari terus ngareneng leumpang. Kawetankeun mapai trotoar di sisi alun-alun loba oge mobil anu eureun gigireunana teu ieuh direret. Kebat we leumpang bari teu eureun ngobrol. Bari gegedena mah nembrakeun ka bungah ku ayeuna lulus testing, cita-citana hayang jadi guru teh ayeuna sakedeung deui baris tinekanna. Datang ka kantor dibagiakeun ku kapala dinas nu kabeneran teh deui. Imahna di sindang taman landeuhun lemur eis. Katelahna dokterana Suharna Dinata. Atu kadatangan eis teh menisirik ngetin narik perhatian nu araya didinya. Najan loba calon guru anu harerang malain cerang nu daratang. Nyaita nu sarua ditempatkeun di wewengkon Kacamatan Sumedang Selatan. Najan nyebar aya di baginda aya di pasanggrahan hiji. Jeng dua tetep eis mah katingalina teh panggeulisna. Malahan mah para mitra Dr. Anda Suharna nu kasebut lelengohan kene. Sakolana gepan kakara kaluar 2 tahun. Nu langsung ditempatkeun didinya milu naksir kana kagelisan eulis. Atuh basa nyahoeun alamat eulis make ngaheureuyan sagala rupa. Bapak cenah reka ulin katonggo. Jadi nyakeun ku eulis teh najan henteu aya pikir naon-naon oge ari kasebut rek dianyangan ku dunungan mah nya teu burung mangut eulis oge ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Harita teu kungsi lila di kantor.
Nyakitu sabada dibejaan nginaan susuratan liana kaasup daftar riwayat hidup jeng surat keterangan orang tua oge akte kelahiran. Memang geus beres tur es kana ge apan langsung geus katarima mimiti poe Senen ngajarna dina harti tilu poe deui ti ayeuna. Geus rengse mah eulis pamitan nyakitu deui anu kanuliana oge. Najan rada nyirik pedah ngaheulakeun eulis. Nu araya di dinya teu burung ngawilujengkeun kana rek mulang. Sanggeus aya di hareup sisi jalan kaleureun parapatan rumah sakit. Nyebrang jalan Palasari. Megat mobil nomor 2 anu kacimalakakeun nyisari ngajogonya ka eulis. Ayeuna bagian eulis ngajajapkeun sari ka Cimalaka, narido atawa henteu is? Ih, rido yeuh. Nyaan ridona ge meni satelebung. Malah apanan teu kungsi dipenta ge eulis mah geus boga maksud rek marengan ka sari kitu asal. Eulis kebat ngomongna teu kebat ngomongna. Bah kalita teh kalah ngadilakeula ka sari atuh sari ngarasa panasaran. Asal naon is? Asal puguh we buruhna. Beres lah buruhna mangke. Mun urang buru jual datang nganyang tangtu baris dibere hadiah gera. Hadiah nu mun cekil. Kemana wae nyarita teh sakitu batur teu puguh teh meni mamaksa. Ketamun sari hayang menyekop wae bagian sari dan cakra teh. Daek teh. Ih, amit-amit teu aya doyot ah. Teu aya wae bari nage. Lalaki kitu patut. Lalaki nanahaon kitu. Siga budak bolon. Seur sari kalah ngajebengan ka eulis. Eulis nyeuleukeuteuk seuri bangun nikmateuna keur. Malah meni bangun anu rarangu sorana oge. Pantes munu ngalaliwat ngareret ka eta dua mojang. Kahiji resep ningali ka geulisanana kadua resep deui ku sorana. Meni rangu jeung bangun anu nya-nya keur manggih ka bunga hate. Keur sari jeung eulis najan pada ngareret pada melong. Ih jongjon we, malah sakitu mobil nomor 2 aya 3 sikina ge ngaliwat. Siga nu teu katempo diantepkeun kalah jongjon ngobrol paduduaan. Sanggeus rada lila narangtung, kakara sari inget kana rencana eulis kamari bada tepung jenggan Abdul katut Bu Ena. Kulantaran eulis siga anu mapohokeun kana eta kaayaan nu matakeur sari boga kewajiban ngingetkeun ka jenisna. Lain is ari eulis naha poho deui kana rencana kamari tea? Rencana nu mana nyasar? Eulis netep seukeut. Puguh ngarasa teu inget naon-naon. Itu geura siga nu poho deui geuning. Nya nu matak teu inget pangananyakeun oge. Eta apan basa poe Salasa teh aya sepuh eulis pandipi urang ka ditu ka bumina ditalun. Dina mangsa upama urang geus beres neang hasil testing. Ari ayeuna eulis siga nu poho geuninganan. Duh kamun pura-pura poho masugan. Narek kadinya heula atawa moal eus teh. Ah, teuingnya. Eus kalah ka ngahuleng ka ayanana bangun ngarasa bingung. Geuning? Kalah ka teuing? Sari bangun ngarasa panasaran. Milu heran nyaksian sikep eulis saperti ayeuna. Hoream babakuna mah sarah jeung. Jeung naon deh? Gancang sari nyambung omongan eulis. Nu pegat atuh eulis gancang ngawalon. Jeung beurang teuing mah tudak ka Cimalakana sar bising kantor di ditutup. Nu dituju ku urang kaburu tutup manten pan cilaka. Nya de nya. Nu matak. Kumaha kitu atuh? Cing kumaha rencana sari? Ayeuna sari anteur heula ka Cimalaka tangke mun geus beres urusan di ditu urang ka kota deui. Bisi aranyeuna arep-arepeun nya urang tepangan heula is. Jadi perlu kasambut sunat kalampah pibaseun anak kitu. Bener teu? Bener oge ngan satidina satadina mah hoream. Nepungan apa jeung Ibu Endah teh sar? Sieun ka nyeri deui nu baris kaparano kapanggih. Sieun ka nyeri nu baris karanapan. Eulis nyaritana ditungtungan ku rumah Huhu Mandeuar bari ngarasa inggis kajadian saperti mangsa-mangsa ti heula. Meunang katugenah meunang kanyeri ka alaman deui kumanehanna
Pangpang namaras inget kana sikap jeung kalakuan Ibu Endah nu loba nganyerikeunana. Nyi Sari nyaho jeung ngabisa ngarasakeun kana kaayaan sobatna saperti kitu. Ngan manehna bisa ngabeberahna para mitra sadaya? Atuh manehna bisa ngabeberahna? Manehna wijaksana naker, Nyi Sari ngomong deui. Lais, ulah nginget-nginget kana kajadian ti heula barina oge, yeuh. Kitu mah sarua we jeung munur deui kaayaan eus teh. Nu penting urang kudu yakin jeung percaya heula we kana kasauranana Bu Endah, yeuh. Pan anjeunna geus janji baris nya-nya mikanya ka eus. Sugan we hal eta jadi kanyataan, is. Tur yeuh keur nyobaanana nyahayang nyaho we engke beurang urang tepungan ka Cimalaka. Maksudnya bada ti Cimalaka urang tepungan ka Cikakota. Nya kumaha mun kanyataanna sulaya jeung nu dicaritakeun ti heula sar. Eulis siga nu masih keneh curiga kana sikap na Bu Endah. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Pamirsa nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita sabada para mitra sadaya eulis cumarita. Manehna dina eusi-eusina caritana eulis teh siga nu cangcaya kana sikep na Bu Endah. Naha bener cenareknya teh satutuluyna. Sari ngilu nyarita deui. Nyamulang deui mah tu gagancangan tu is naon hesena. Yah, urang beurang teuing ah, pokona mah. Bising kabeneran. Nonte tagening aya mobil tu eureun tu hareupeun. Hayu atuh. Cat dua nanahanya terus asup kana mobil angkot nomor 2. Malah lain Sari jeung Eulis bae para wargi sadaya anu naraek teh lantaran aya opat urang nu sejena. Nyeta jalma-jalma anu tas ti rumah sakit babarengan milu karena eta mobil nu kaparengan kosong kene. Geleser mobil teh maju kakalerkeun. Di Cimalaka mah ngan sakedeung da puguh kabeneran kosong. Atuh guru anyar nu ditempatkeun di Kacamatan Cimalaka ngan aya opat urang. Kalimana Nyi Sari tur kabeneran sagarupa susuratan apan geus lengkep. Malah geus bisa ngamimitian ngajar poe Senen pageto tinggal tunggu SK na bae. Sabada nganuhunkeun maka pihak kapala kantor dinas jeung karyawan nu sejena. Terus weh Nyi Sari jeung Eulis teh pamitan, malah teu poho Nyi Sari make mikeun amplop sagala. Atuh kapala dinas teh rungah ringeuh bari ditanyakeun amplop naonna ka Nyi Sari. Harita keneh ku Nyi Sari diterangkeun eta mah amplop eusina teh duit. Hatur lumayan cenah para mitra. Etang-etang nganuhunkeun kaya galih rokok keur kalancaran kahareupna. Ari kitu mah pantes lamun Nyi Sari nganuhunkeun bari jeung mere duit sagala. Ngingetkeun para mitra kau kebeneran pisan apanan ditempatkeun teh di lembur sorangan. Duka kasebat uang semir duka naon ye para mitra. Aduh,
kumahanan terjemahkeunan. Dua kasewat nyogok cenah ieu para wargi. Duka kolusi, duka kumaha ieu para mitra bangga urang teraskeun. Kepala dinas kacamatan anu katelah pause harita teh nepi ka ngahaha gumujeng barangadangu naon rupa nu dikedalkeun ku Nyi Sari. Amplop dibikeun deui ka Nyi Sari bari nyebutkeun yen urusannya urusan Nyi Sari jeung nu liyana minangka pagawe anyar jajaran dinas pedanka. Eta teh apan geus kawajiban manehanana sapara kanca ngurusna. Ku ayana pagawe anyar ge geus nganuhunkeun lantaran keur SD kakurangan guru, ayeuna mah bisa katambahan deui. Najan aya keneh saeutik-eutikeun anu kakurangan ngan henteu parna teuing we. Lantaran aya guru anyar 5 urang di kacamatan teh. Jadi teu perlu mere duit sagarupa, cenah lain teu perlu ku duit manehna ge kepala teh ngan para wargi geus teu perlu mere duit sagala. Lantaran kabeh urusan teh geus ditanggal, geus diurus ku nagara. Najannya cenah di tempat sejen masok aya nu ngahajamenta, majarkeun teh keur urang keur cenah leuleueurna ngarah beres roes, ngarah gancang lancar. Tapi pikeun pause mah keheulaanan kudu kikituan teh lantaran kaasupna teh cenah eta teh pungli. Kolusi teh amun para mitra. Ku ayana amplop nu ngahaja di tadi teh keur mere teh dibalikeun deui, keur Sari ngarasa atuheun nu aya malah terus we diasupkeun deui kana kantongna, tuluy pamitan. Kebat laleumpang ka kidulkeun. Balikeun deui teh pada ipis mereh para mitra sadaya. Wah, isina saeutik teh mun kana isina loba. Nyawak itu isian ku ribuan. Aduh, ku saribuan isian para mitra. Atau 100 ribu ya, beri ngagak ya, kandala pisan. Harita ngajug-jug kapalabah parapatan deket alun-alun para wargi sadaya alun-alun Cimalaka. Atuh geus tepi ka parapatan terus wae mentas. Narangtung ngawetaneuna Masjid Agung, megat mobil angkot nomor hiji, tekana 02 lantaran etamah tipa lebah dano soka kulonkeun ka bebas jalan anu kakidulkeun kebat ka barat. Terus ka jalan Kutamaya ieu mah ngahaja megat mobil 01 lantaran ngan mobil eta ti Cimalaka ka Sumedangkeun nu ngaliwatan ka Talun. Para mitra anu mulya ngan eus nu ngarasa masih keneh cangcaya ku sikep Nabu Endah teh. Harita masih keneh hulang-hulang. Bangun anu sungkan kawas nu haream dina ngalaksanakeun permaksudanana. Nu matak Sari lantaran ngarasa heran ku nyaksian sikep eus gancang tumanya. Geuning kalah hulang-hulang wae is. Nah hoream ka Talun teh is. Nya hoream mah Sari. Ulah sok loba pikiran naon-naon is barina oge. Urang mah ieu piceun sing jauh sangkaan-sangkaan goreng teh is. Urang mah urang nuturkeun kana kasaurana Bu Endah we basa kamari teh alah eta. Cenamun kanyataan anjeunna sulaya, urang jadikeun pelajaran keur urang is. Harita teh para mitra ret kana jam tangan ret deui ka Nyi Eus sakalayan pokna. Yu atuh. Leungeun eulis dibedol lantaran kabeneran para mitra sadaya aya mobil 01 nu eureun pas pisan hareupeun manehanana. Ngaso heula para wargi, ngaso.
sanajan hate murengken. Nepi ka sakeudeung oge eus jeung Nyi Sarigeus Dariu dina jok beulah katuhu. Kabeneran di dinya nu kosong sedengkeun jok beulah kencama geus pinu. Didiukan ku opatan urang penumpang meni pageye-geye. Kabeneran jalma nu diuk teh garendut ibu-ibu duaan jeung bapa-bapa duaan. Teu kacaturkeun di jalana gancangna eus jeung Nyi Sarigeus narangtung. Dihareupeun gedong Pulas Hejo, Bumina gan Abdul, ngan kabeneran meni simpe kaayaan meni tiiseun. Nyakitu deui mobil nu biasana aya di garasi mobil mah bogana gan Abdul teu katingali. Panto pager beusi genutup bari dikonci sagala. Pantes munuduaan rada lila ngahuleng. Meni tiiseun sar. Keur teu araya meureunnya. Da pagerna ge dikonci geuning. Nyi Eus ngaharita teh para mitra nyarita lalaunan ampir teu kadenge. Nyanya Anas ngahajakeun ka dieu. Hayu si horeng teh geuning teu kasampak. Nyi Sarige ayeuna mah bangunuhan heuleun para mitra sadaya. Aingan ti tadi ye. Kuring mah ngarasa hoream da buktina kieu geuning. Tapi ulah nyalahkeun ka sari nya isnya da tadina ge apanan susuganan jeung deui da sari mah tetep we nyepeng kana ieu cariosanana Ibu Endah waktu kamari tea geuning di ditu di tempat eus kitu sari mah nya teu nyalahkeun ngan asa kapaksa we rek teh kieu geuning kalaka saruwung kieu duh ngan ketang teu panasaran da geus dibuktikeun ka dieu. Ngan eta we haneuna teh Anas teu langsung bali. Aiseug teh urang ka dieu teu kasampak nyasar. Goreng-goreng mili keur urangna tapi dah teu nanaon ketang. Ai geus dilaksanakeun mah. Di mana apa naroskeun sebatkeun we. Jeung ibu naroskeun sebatkeun we urang kungsi ka dieu. Ngan di dieuna keur sarubung kitu nya. Nya lah. Ngan ulah nyebutkeun nyasar atuh meni hartina meni nyasar teh meni eta uyup ayap lah tong dihiji ke nyasar kitu sari mah sari nyasari we kitu nya. Hampura we atuh sar nyaan hampura nyala tuh nanaon jeung di waktosna kaburu seep deui ramitra sadaya seep waktosna rupina teh dugi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta Eulisan. Ye dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian ka-41. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kang kae kasadayana. Mangga para wargi sadaya